Ah, ari di kebon segala pabalata. Karari nahaon. Ah, teuing. Dibereskeun. Huh, suluh kalah ka digulung jukut ieu teh. Ah. Huh, suluh gararing euy. Euy. Naon deh? Ieu keur meresan suluh, Cum. Hah? Keur meresan suluh. Aing awewe rek kanu hajat rek nyeun papais rek minta daun cau euy. Daun cau hebat euy. Da ku daun jati mah moal waras nyeun papais mah. Bagian-bagian bayarnya nyeun papais. Euy, kari ngala loba e daunna tuh. Tah daun tah, kari ngala sek. Pinjam bedokna Kang. Tuh di saung ngagoler. Jeung aing mah baju ti saung asa gagararat euy. Hah? Gararat baju ti saung. Lah, eta meureun awakna we kurap. Ini bedog. Tuh di saung tuh. Iya. Lah, dua. Minta daun saunya sabaraha ponggol mah nya? Seg. Hah? Seg. Atuh da model rek barang ala tuh babawaan bedog segala ngandalkeun we nginjeum. Lah. Nah. Teu nyaho papaisan sabaraha bungkus euy. Hah? Teu nyaho sabaraha bungkus papaisan. Dedengean cenah 600. Lah, teu lumrah. 600. Berat-berat teuing. Bungkus. Tong dipuru gua satangkal kabeh bisi ruksak cau mah buahan kan urang. Euy. Ah. Ieu mah euweuh ieuan euy. Gua naon? Euweuh tangkal ieuan. Wah, halus beres. Aduh. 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 Euweuh daunan. Adi mana karsum rek ngala daun rek naon? Hah? Rek ngala daun rek. Ya lain euweuh daunan sing teh dituar bae. Atuh setara kira-kira jama di dia teh nuar sapa tinggal urang. Cangkeng. Bah. Ruksak atuh cau urang dituaran we mah hayu. Hampura dah. Lah hampura hampura aing mah ge nyeri cangkeng ya tonggong. Ya nuhun tah. Lah. No, ka itu kitu katinggang deh. Hah? Katinggang. Lain katinggang deui. Wah, Kagadenge tuh. Aing meuni kanyat ka pakjek tonggong. Wah, cari ura pisan. Barang alatnya dibere nya ninggang nu bogana deui. Lah.